Kopi aya, duit aya, ngan aya nu kurang ya. Pasangan hirup can menang. Huh, rungkat. Eh, si Andil, sugan aing masak itu. Saha tuh? Ngomong-ngomong, mantas di mana? Rapi amat. Kepo sia. Eh, gitu amat sih ka aing. Dicabok ajumpalit ku aing. Moal mempan lah sia mah nabok aing. Geus kumaha sia bae lah. Laju ngomong-ngomong, sia mantas mana kitu? Undangan lah. Undangan ka mana tuh jam sakieu? Tah, tadi raya undangan dadakan. Tahu bulet, Bo. Geus lah. Aing aya urusan. So penting sapeng. Bodo amat. Tinggal ujak tah budak. Aduh, mana hayang ngising deui. Geus kudu dikeluarkeun rumah. Wah, aya kopi tuh. Aya jelema mana nya? Hah, mantap. Rasa kelar geus ngopi mah. Wah, aya sendal tuh. Kebenaran jasa, aing teu boga sendal. Mumpung sepi, cokot ah. Oh, aing bete teu kenyahoan, make sarung heula. Woi, malingnya sia. Ulah kabur sia. Aduh, mana sendal lain dicokot deui. Woi, goblok sia. Mental aja mewah aing untung teu parortong. Ya, kurang kurang kurang. Mantek ngagarong sia nya. Gandeng sia cungkring. Pan sia kena ka aing. Aduh, kayak jasa he. Hari Mamat di sendal. Sial sial, pantasan bae aya buakan meong. Woi, maling sia nya. Waduh, mana aya si bagus deui. Ih, malah ngomong leutik. Saha sia? Lain Gus, dia aing Ipeng. Yo, Aing sia nanonan kos kitu. Aing keur gabut bae ieu mah. Gabut sih kikituan. Terus kudu kumaha tuh? Nyian-nyian imah naon gabut mah. Lain pigabuteun eta mah, pigaweeun. Daripada kikituan, terus edan leupas. Ih, ngomong ku ngasal sia. Ngomong-ngomong mah sandal saha sia eta? Menang nimu aing, geus jeung sia ye. Euy, sandal saha sia euy? Euy. Wah, sahanya eta budak. Banyak nyaho ngaran panggilan aing sih. Wah, kudu teangan ka budak. Woi Gus, sendal lain kok aya di sia sih? Tuh aing tadi nu beres hideung. Alah, bohong sia. Bener aing naon tuh nyokot sandal boha semeong kieu. Mana aya maling ngaku. Engke nu aya penjara pinuh. Bener aing mah kribo. Nu nyokotna make sarungnya. Heuh, eta Ipeng. Ngalunjak ta budak, kopi dibeakeun, sendal cokot, tuman. Ayo, jangan budakna. Sandal sia. Ayo tengah sih mah. Cungkring, sia nilai hideung teu? Henteu sih, emang kunaon kitu? Nyana nyokot sandal si kribo. Tapi sebaliknya deui sih. Parah ta budak, tapi aing tadi ketemu maling sih. Heeh, eta nyana si Ipeng. Teu beres ta budak. Hayu geus teangan bae. Hayu mun kapanggih eta dinaonkeun ta budak. Ditalian ku aing mah. Oh, geus hayu. Ayo geus ya, mana? Mana mana sia. Serah aing lah, ampun dah. Kita talian lah, talian. Dua talian. Cicing, cicing. Gerak euy, gerak. Barangnya. Kang Gus, kalem. Gerak, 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 gerak. Ketek, ketek. Cepetan, cepetan, cepetan. Sia sia budak. Awas ya.